pasoalan waos jadi tempatna tempat ngobrol gogonjakan waos waos warung obrolan Sunda naon nu diobrolkeun rupa-rupa pasoalan waos jadi tempatna tempat ngobrol gogonjakan waos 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 warung obrolan Sunda. Aduh, jeung laleur jeung naon atuh Neng kamana wae Neng ini asa geus heubeulnya. Ah, sok kitu si Akang mah. Biasana ka mana sih? Liweuh si Ece teh di imah teh jeung ngurus budak jeung naon da boga pajikan teh asa riweuh. Baheula teh kaduhuk abi teh mun jadi kana nengong Neng mah nya Neng ka mana? Bade among karerencangan ieu teh emut aya gorengan di dieu teh. Aya tah aya comro, aya tempe goreng tahu gitu. Kitu atuh Neng nilurusan teuing. Ih, kalian ka mana bade bogohannya. Sanes bade biasa reunian. Ya daripada reunian mending gitu di betulan akang. Kayak si Ocena dongkap ngambek. Heueuh nya kitu mah engke wae urang ngejanjiannya. Neng teh Eta ieu naon? gorengan we campurkeun 10.000-an. 10.000 Neng. Rek dicampurkeun wae. Mohon. Nya ieu nya. Mohon. Kita comro geulis Neng, itu comro geulis buatan Ceu Hodijah urang naon teh? Urang Sumedang Selatan tadi di Dalegong. Matak abdi ka dieu ge terang di dieu aya comro geulis. Comro geulis, sapan geulis jiga Neng. Neng ira tuh Neng urang ieu. Urang akan jalan-jalan. Urang lalajo bangreng. Ah, alim tos gaduh istri si Akangna ge. Keur bae atuh. Da eta mah isu pake teh ku Akang. Biasa. 10.000 Neng. Mohon 10.000-na Oh, dicampur. nih. Harese lu pamajikan trek datang teh ka mana tuh geuning. Ah, biasa lieur. Kira nanya santai itu geula. Aduh. Campurkeun da campur. Nya campurkeun nya sok. Tenang. Oh, aya. Oke, tah ieu tos. Tah si Oce geuningan. Si Menik Nyai. karehol ka mana wae atuh, Ce? Yang baru karena sibuknya Islami. Atos ya tadi ya si Akang mah ya rada cuningin. Nyapan itu di imah. Aduh, si itu baru dapat menuju ujian. Jadi geningan ulangan. pengintennya. Nya, gitu Akang naon sedadangan. Mungut Iya, ieu iya. meser biasa Nya. comro. Terus wae sakieu. Tos biasa bae nya, Ce. Oh, nya. Mohon hijikeun. Heeh, siap dulu nyi. Ya, Akang geningan ayeuna budak pan keur ulangan. Ayeuna teh aduh nya asara ribu. Naon atuh da meuni jeung riweuh hoyaki ka Norojo aing lain copet asa beres. Akang. Heuh, budak keur ulangan nya jam teh nya teu bisaeun nya urang teh kudu. Urang teh lho, mun bisa di pelajaran teh kira aduh, ya ampun. Keur PAS. Lain ulangan, lain KS ada Akang. Keur PAS eta disebutna. Nah, ulangan. Anu akhir teh geuning. Gusti lagu. Ye, daungkeun. PAS teh penilaian akhir semester alias ulangan. Oh, sarua eta teh. Heeh, kitu-kitu keneh. Geus pisan gimana budak? Oh, geus, lain nyan bisa we. Yang budak teh pan teu bisaeun nya urang sabisa-bisa we. Ulun harese anu mah geuningan pelajaran teh Akang. SD geuning aduh. Eta bieu teh gulung suuk tah meunang ngalat di kebon. Oh, kitu. Soe anu ngirim eta tadi. Ocan asa Kang we. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabar we. Cek, Ai, dah mah. alhamdulillah, Cek. Oh, gila. Aduh. Terus di mana ya? Biasa, eta tes di desa. Desa, Di paling desa. bisa gagah di bedahan. Alhamdulillah. Lain ngaran ka pejabat mah. Lain topi halus kita ganti wae Bang Jenderal. Ieu teh atuh. Produk kita yang sari. Kita yang sari Heeh. halus. Oh, jangan di Gunung Manik kayaknya. Gunung Manik kita teh yang sari Gunung Manik. Alhamdulillah. Lain tos naon di desa ya, Kang? Tas stand kartu tani. Kartu tani. Sejen kartu tani. Oh, kartu tani. Heeh. Heeh. Nah, kartu tani teh Kang. Kartu tani. Pan ayeuna mah Cek kudu boga kartu geuningan. Oh, ayeuna mah tani teh kudu bawa kartu. Heeh. Ada ucap mah teu boga, kumaha eta Kang nyieun kumaha Kang? Kartu tani teh eta kartu tani teh keperluanna teh lain keur anggota tani. Keperluanna keur pupuk subsidi. Tah eta. Geus nyieun? Geus boga. Heeh. Ngan, aduh. Kebenaran, baca. Di, itu kebenaran. Di. Terus di mana ya Kang tuh? Itu rek ka sawah. Nyemprot Bang Jenderal tuh.
Rek nyemprot supaya geuning pelakana kayak goreng ayeuna mah. Nah, make jeung goreng. Kurang gemukna da biasana mah sok rada loba gemuk teh ayeuna mah saeutik teu puguh hararese geuning gemuk teh. Nah, make harese tah kabeneran. Nya. Iya ge tos nguruskeun kartu tani teh. Kartu? Nya ieu ge ari kartu mah geus aya. Aya geus boga kan? Di kuota gitu geuning jatahna teh saeutik biasana sok beak aya satona gemuk teh ayeuna ngan kabagian sakinta anu disubsidi mah. Di kuota kumaha kawas? Ningali kartuna ningali. Kawas HP Oh, tah. Karek apal. Nu kieu kartuna teh tah geuningan. Oh, halusnya. Oh, kitu pisan. Di dieu teh geus boga. Geus boga ngan teu payu we. Oh, can payu, Can can payu. diaktifkeun mun. Hah? Can diaktifkeun engke bakal eta mah geus boga karek usulkeun mun geus boga mah nya. Ya, Ayo, ya ayo. aktif mah aktif kan kabagianna saeutik teu pimahieun mata kupelakan ge garoreng gitu geuning berargeng ting rek kalah ting moal ieu teh. Keur melak naon eta basa tuh? Melak pare, bako biasa we ini ada urang dia mah. Heeh, bener. Bako sayuran. Oh, da ieu mah petani eta. Apa ieu ge Petani sarua. Kan kuring mah nya kitulah. Kulantaran kurang kanyaho tah kana petani teh. Anu pertanian, Heeh. ukur melak teh ngan saukur melak we. Tah ayeuna aya program kieu ye kudu boga kartu miluan kuring mah kana kartu. Geus daftar Oh, gitu teh. geus daftar. Yang mudah-mudahan kayak bisa ningkat ilmuna. Tah, ari Akang ayeuna sok ku gemuk naon wae. Nya biasa we tadi nama nu sok disubsidi ku Pemerintah. Korea. Oh. Aya nu disubsidi ku ame rada murah da geuning hasil taninana oge teu pati alus hargana. We kuring mah sok eta gemuk kanang teh ning pupuk kanang Nya, begitu. langkung sae kandang tapi dapan ayeuna mah susah. Susah Pupuk kumaha? nya da langka anu pupuk kandangna tuh. Orang kan ngurus domba meunang. Oh, Nya, hese meureun. hese-nya nya akangnya. Heeh. Da jeung anu paling alus mah nya ku pupuk ieu we pupuk anu Pupuk aya kimia. pupuk kimia. Lain alus teh cek karasa cek amang bener Iya. pan anu sajian mah aya nu leuwih maju ku organik teh anu eta nu kitu. Nyata eta organik. Organik gitu aya teh mah. Organik. Halus gitu. Eta bisi-bisi kurang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas. Geus loba di wae teh jelema di dieu kan. Oh iya emang aca tita lingkup. Hah? Tita lingkup Sukasari pan keur melak dia disuk didinya keur melak eta keur ngebon nyawa. Oh, tetanen. Oh tatanen. Lain teh bandar. Masa sok ngebrongan eta? Nya ke abi lah pamieu mah ka bapa ngajualna. Oh kasih emas bener. Bukan we ku si emas mah bakal mahal ieu Nah, pasti. bener. Urang teh gitu ayeuna pepelakanana goreng oge ari mahal hargana mah meureun. bener. Keur tukang Kapan kuring kasih emas? Ayo. Dihola nya. Ke dieu eta teh. Lumayan hargana beda. Nah, sok eta wae sih eta masuk ngajuk heula teh olah. Oh iya masuk nya ulah diteula. Si emas mah halus ya. Lamun ka batur urang ngajual misalna ngajual naon pare ngajual bangsa ku batur ditarima sakin teh 800.000. Si emas mah aya leuwih 600 tadi beunina teh. Dah keto. Leuwih ieu Jadi mah bolong untung eta buka petani. Anu sing ngate mah bisa wae. Padahal lain gitu ta. Lain gitu. Jadi mas Tuh. mah kajut boga pati sotiknya. Nya. Tapi kan lumayan dodoloran anak. Iya. Nah, jadi Bener. kieu ta. Mode si Mas yo, si Ujang yo ta, Jang Maman ya. Ah. Boga loba ta tanana ta. Oh, Lega alhamdulillah. ieu mah lega bener. Boga tanana melak naon wae ta. Ya. Aya pare. Pare aya. Sawah Oh iya, sawah ta. Aduh kebona arupa-rupa. Lega tanana lega. Ayalah setapak ayam ayam Nah, lah. setapak aya mentong di pelakan atuh. Hah? Mentong di pelakan atuh di foto gento atuh. Tahu paribasa. Pribasa kumaha eta? Nya paribasa. Seberapa tuh seberapa eta? Tanana seberapa hektar eta seberapa? Sabau mah ayalah sabau. Tuh. Sebau kena, sebau atuh. Sabau mah. Sabau. Ya berarti eta tadi pelakan we ayam teh bau ti kotok meureun. Nya sabau teh ukuran. Jadi Ukuran. baheula mah urang Sunda teh boga ukuran. Kaasup sabata teh ukuran urang Sunda. Ukuran Sunda. Pan asilna mah satu mak. Satu mak. Satu mak 14 meter. Tah sabata oge sarua eta cek urang Sunda juga satu mak. Sabata teh 14 meter. Oh, ya dia bogana seberapa tuh? Sabau. Sabau. Nah, sabau Sabau teh teh kurang leuwih 500 tumak. 500. Asawa Atuh ulang ngebong. lega. Ulang ngebong atuh sing jujur atuh. Eta mah pan Iya. Tadi paribasa seres urang tapak Sunda. ayam eta mah 10 juta ayam mungkin leuwih atuh. Wes. Eh, aduh. Tuh si kencus mah naon dewe cus. Rupa bae kan kitu. Di mana tuh? ya, hah? Di mana? Naon eta? Iya. Naon ya? Barang wah, aya keur ngetren kemang. Eta di mana? Bener di mana-mana eta teh. Ah, Mungkin
loba nu ngurus kembang. Oh, tapi eta teh halus eta. Tibatan orang minit-minitan ya. Ning di mang ngurus eta. Diajar bisnis enak kan kembang lah kemarin. Ngan pada hargana tuh. Ya 20 juta ya. Kembang naon eta? 10 daun. 10 juta 10 daun. Berarti sedaun 20. 20. 2 juta sedaun. Tuh, Jana bolong, tahu jana bolong. Nah itu janda bolong tahu Mas. Itu lebih mahal. Karena lebih mahal ieu. Cus, Dia sama 20. cus. Naon sok rupa-rupa kojong janda bolong segala. Jana bolong ayeuna keur ngetren ceuk. Naon kumaha? Jana bolong kembang anu eta. Iya, ada Mas nyaho bisa anu bolong-bolong ieu na tah. Tapi lebih mahal ieu. Ari ieu naon ieu? Mana? Ieu. Ya jana bengsrat ieu. Ah, Mahal jangan bayar secara kumaha. hangaran kembang? Ya, panai jana bolong mas bolong kan naonna. Heeh. Emang itu bolong jana bengsrat ngaranna. Asri 22 juta sadaun. sedaun. Naon jadi hitung daun teh? Nya atuh. Kepala. Hah? Janda bengsrat teh janda hiludan tah. Atunya itu apa? Eta mah janda bengsrat teh aya Sama hilut. hilot. Serat itu eta mah. Siran teh jandana hilot Mas mah. Istilah baheula mah mun jana anu kawin san kumaha? San boga garapan teh disebutna teh jana bengsrat. Rana bengsrat. Tapi jandana teh masih perawan gitu tapi geus Jadi kawin. awewe nu geus parawan nu geus kawin, tapi can naon? Atuh itu. Pokona mah kitu we. Lain mah kayak Butuh. Beuteung keneh disegel. segel. Masih disegel geus pepisahan. Geus bolong mah disebutna eta jana bolong, Pak. Jana bolong. Mah jana bolong eta. Mahal Tapi jana lebih bolong. mahal ieu jana bengsrat. Sebab ieu mah asli keneh urangnya. Aya teh di mana, Cus? Ini arti kampung naon itu teh? Citimun. Menang meuli. Nyameuli mah nyamaok aing mah tara puak-puak atuh. Oh bener. Ya, gini. Yo payu ieu 50 mah. Kunaon? 50 juta. Ah, cus mah. Oh, padahal dilejak wae ku Mas tuh nanaon eta mah tuh. Wis, leyak kumaha. Saha nu rek meulina. Anu gelo emang anu meulina mah. Oh, tak bener ai gitu mah. Teh, Bener nu gelo tah geblek eta mah. Ai urang mah sekadar usaha sih. Oh, Bae na keur ngetren model kembang-kembangnya urang mengpeung aya. Lain. Ini mah saya banyak eta teh anu ceritanya teh ngebohong ya. Ngebohong. Kadang-kadang Jong Jan, yang kadang Boga kembang mau digiota. Heeh. Terus di piralkeun. Nya. Piralkeun dituker jeung mobil gitu. Heeh. Padahal itu bohong eta teh tentang ketipu atuh. Bohong. Bohong atuh masa kembang dituker jeung mobil atuh. Eta mah naikkeun daun we gitu Ya, Mas. Tapi lamun bohong, ieu teh tangga urang nya. Nu ditongok ngajual jana bolong ning anu jiga tales. lain jana. Nu jiga tales daun tos kitu. Kaladium ngaranna nu Teuing lah anu kitu 500 juta sapot. Ya, Oh, mah tata bener. 500 juta. Eta payu. Bakal bener eta mah. Heeh. Bakal bener di nupotna aya emasan juga nu. Lain. Naon tah? Pan disimpan di bulan imah. Jadi kembang teh dijual jeung imah-imahna jeung tanah-tanahna 500 juta. Bener eta mah. Logika eta mah anu ngomongna nu geblek mah eta. panas didengekeun aing mah. Jeung imahna dijual. Paten kieu ya. Jadi kan lobatan nu neangan kembang teh nya. Heeh. Kembang ka lowong-lowong tah. Nya. Anu talus wae gini nu kitu tah. Nya. Nu kembangna kitu baheula meni kebon we lah sok loba. Jadi mahal eta. Heeh. Halus eta teh. Keun bae. Nya Rek bener. dibeli sabraha wae kumaha wae nu meuli nadaekeun nya. Lu tiba kreativitas tala aja ya kadaek bener. Cuma Mas mah anu disayangkeun eta kieu. Anu sok loba ngebongkaran anu ya akar-akaran nu geus tunggulna teh kan Heeh. dibongkar Bonsai, jadi bonsai tah eta. Heeh, bener. Ya, tah dibongkaran teh lowong-lowong teh kan. Mas kan boga ya. Heeh. Boga kebon saeutik tah. Duh baheula teh plaka jukut naon lah atau nyaon lah. Jukut gajah teh keur parab. Lain ai jukut gajah laonna eta teh. Segala lain. Pokona mah gitu tah. Dade teh beak eta dibongkaran eta. Kusaha teh? Nyata atuh kenyawan dibabak ku Mas atuh. Tunggulna. Oh, tunggu di bawaan eta. Di bonsai. Di bonsai atuh. bonsai. Kan masuk ke hoyang atuh nya. Maruksaknya Mas. Tapi eta mah kan termasuk seni, Mas. Nya seni-seni tapi ulang rusak alam gitu. Jadi Pang-pang nama di kebun urang benernya. tah eta lamun di kebon batu keun bae lah gitu. Bener. Eta pan bonsai kreativitas eta ekonomi kreatif. Eta sok loba dijual geuningan nu kitu teh. Jadi nilai senina halus jadi kan nilai ekonomi ge bang naik. Mas mah nyaho atuh. Mas mah nyaho pisan atuh. Pak Gus Wahidin tah ketuana teh. Pak Gus Wahidin, Nya ketua bonsai eta teh. Pak Kadis, Kadis Dinas Pendidikan. disebutkan. Oh, Eta teh ketua bonsai atuh. oke Pak diundang ka dieu lah ka warung sih Iya, atuh, ngomong. Si ke urang ngobrol di dieu ngobrol Pak di Kadis dieu teh. atuh.
eta bonsaina aya anu hargana 150 juta per payu eta Mas nyaho eta. Terus Mas oge ngengo. Ngingu miara maron. Ah, ngingu bonsai ta Mas. Tanggal naon Mas? Loba tak kiserut tah. Kiserut. Kisrut. Tatu Mas tak kisrut tuh kula tuh di mah teh dina pakerjaan atuh. Halo saya kliage. Kliage. Kliage, Ya asem nya alus. Asem aya. Tah Mas dihalus-halus aduh pas dibawa taku. Bagus tah? Heeh. Ke Solo. Di ditu ningali hargana miliaran ada balik ka imah yang mebekan Mas sayangan nadongan bae atuh. Dah itu mah atuh halus atuh. Alus, malah itu tanggal Benyamin. Hah? Benyamin. Eta naya. Artis? Lain. Jadi Benyamin teh ngaran tetangkalan ngaran ieu ngaran latinna Benyamin teh saringin. Nya. Eta alus eta. Eta Mas nyaho eta. Nyaho. Saringin mah ngan ayana di Indonesia. Di Indonesia eta. Di lain teh aya. Oh, nya. Jadi lamun di konteskeun juara dunia. Juara dunia. Alus eta. Tuh dah eta mah tangkal saringin. Lain kali teh ngomong-ngomong kita karopi moal. Nyari atuh Mas mah yang kopi anu kopi kerohon. Kopi karohon. Karohon. Bang Layang. Heeh. Oh iya, tenang Mas. Jadi kieu ya ngomong-ngomong Teh karohon. masalah. Ayeuna teh kan heeh. Kerohonnya cepet sini ali. Dah. Buat apa sih apa tuh saha nu bukan? tuh. Ieu mah Yuk. ieu teh ieu mah. Heeh. Heeh. Ieu teh pulwos teh nya. Pulwos. Kopi karohon enak ya. Bener Mas. Ieu teh loba kan beak wae ku eta dianyukan wae ku kameramen Ipok lieur. Unggal ka dieu nganyuk. Keun bae dibayar ento atuh nah. Saya Pak. Lieur ah. Ayo lieur. Dibayang-bayangin nu kopi atuh Lamun mah. dibayar kameramen nah. Seberapa? Sabaran. Kan hitung-hitung orang eta. Ya, Mas, ngaca ieu teh kan zamanna hujannya. Geus musim. Pak jadi geus mujuna petani-petani teh Ayeuna keur musim malak. melak atuh. Melak. Enak melakana naon? Nah, kol ayeuna teh. Engkol. Ya, musim hujan apa resepna ngabala-bala. Komo ka dieu ya tukang. Nya, nyen bala-bala. Pola. Eta geus Bisa. pernah ngahijikeun naon teh istilahna teh geuningan. Ngawinkeun. Ngawinkeun. Misalkan ngawinkeun engko jeung naon gitu tah. Ya, Atau pipare bapelah. jeung naon. Bener eta teh. Ayeuna zaman canggih ya. Heeh. Ayeuna pertanian mah beda jeung zaman baheula. Baheula mah monoton atuh pare ge 7 bulan. Ayeuna makan 6 bulan 3 paling bulan. eta ayeuna 3 bulan. 3 bulan Eta panen. hasil. canggih ayeuna mah. Tak kopi lah, kopi. Terus banyak ya Kusnya kolaborasi kan? Iya. Banyak nu ngawin-ngawin kok. Kayak kawin silang pan. Apana nih oge? Cengkeh. Cengkeh? Apa cengkeh ta? Hah? Dikawinkan jeung kumeleh ta? Hah? Nyok. Cengkeh jeung kumeli. Bisa gitu bisa. Bisa. Cik. Buahna jirawan. Eta teh lamun cengkeh digawinkeun jeung kumeleh, Heeh. jadi kumeleke. Halah si Bandungan. Hah? Halah si Bandungan. Waduh dah. Sok enak ke zaman dikawin-kawin kon. Atau ari kitu mah pare jeung cengkeh ge bisa mah. Ya bisa tuh. Jadi naon lah. Jadi parengkeh. Ya mah pengke kita ya. Nyaleuwi alus pare jeung jagong geus rek kena hasilna. Naon? Hanya parehong memang. Lebih ngancur eta mah atuh rehong. Teu mungkin aku meuli jeung cengkeh. Heeh. Kok dikawinkeun? Kan nyamal burung jadi kumeleke. Ngaranna. Tapi aya oge anu percobaan. Indonesia teh. Nya, percobaan naon? Apaan eta sih teh? Apaleun Pak dieu. Apaan eta teh? Dikawinkeun eta Indonesia teh kawin jeung kalakai sih. Jadi teh ieu wae. Ipis gak kalakai atuh apa dia? Tapi teu aneh ari tatanen jeung tatanen deui mah. Hah? Anu leuwih aneh mah. Naon? Ayam jeung pare. Nah, iso ayam teh bisa tuh. Mana lu bayar? Bisa. Ayamnya bisa. Jadi atuh. naon? Jadi lontong. Teh nyara ramu rek. Asa jauh. Eta parsa. Aduh. Wah, ini asa jauh. Pare jeung hayam jadi lontong. Panesnya caya. Sengaja mah batu boga ido mulutnya. Yo kitu yo kieu. Ari mana teu boga itu ayam dikawin jeung pare jadi lontong. Lontong kari. Tapi aya oke. Lain dipikir-pikir asa ngobrol jeung nu kelok. Bener. Jadi kieu eta teh. Adina pergaulan memang itu. Lamun teu ngilu au beta kan nera. Nu penting mah urang mah ngabina silaturahim. Ya eta Silaturahmi heula. Tah, kok silaturahmi mah ieu kopi. Ieu kopi na. Karuhun. Tapi nu turunnya. Karuhun. Kopi karuhun. Baca itu ya, Baca itu. Mas. Woi, Jeung urang mana? Woi. Hebat. Coba. Tanya camurona enak, Tra. Tah, tapi ya Mas mah kabeneran teu bawa duit teh.
Aduh, dicatat. Si Mas Maangger mah kada teu ada duit Mun bisnis. Persis. Iya, Berican payu. Berican payu atuh. Iya. Mas, aya Ibu Khadijah. Eta teh kader di mana? FDM di Sumedang Selatan. Nanti nyieunnan kritik jeung segala. Tah, pakabeneran tadi teh pangi. Cita ieu cita cerek PHP. Combro gelis. Eta teh combro, Combro gelis. Kan Mas, mah eta teh teleponna tuh. Combro geus sok teu sampun Itu kan combro mah lain. Jadi hasil tani unggul. Hasil tani unggul, Mas. Hasil tani unggul. Hasil pertanian ya. Onjong atuh pan biasana mah tapi mah kreatifnya. Ya, gila Mas dia ulah cobaan lah. Sok kaden ada bagus biasa, kesentingnya sok itu pan ada ngopi wae ada gitu kada oke. Ya mah tukang warung teh ngopi wae beak kudu eta batina teh kena Mas. Saking bae lah dah keke nama boga peling, boga leuwihna. Oh, beak wae nyanggus ku budak nyanggus bapana. Lain ieu mah urang can ngarti sih terus mah anu kitu. Sugan Mas apa pengalaman cik eta kumaha maksudna make jeung aya janda bolong jeung teu kakarek janda wae eta Mang Jala. Cik kumaha Mas? Tingali di YouTube atuh. Sejeun mah masalah pengalaman kan kembang atuh. Iya mah masalah perkembangan mah atuh. Leuwih lah Biasa. Kang ya, urang-urang pindah dagang teh kada kembang atuh yuk. Enggak sok tuh turut munding atuh. Apang keur bajana payu keur tren ayeuna kembang mahal. Eta teh gara-gara nama publikasi. Jadi segala rupa oge aya nama kudu di iklan wae atuh. Lamun ku iklan atau ku publikasi jadi marawaju. Jadi pada hayang orang Indonesia mah lantah sifatnya tuh. Lamun ieu boga kitu ngadan sok hayang nyoba anu kumaha. Eta halus tuh jadi masalah atuh cek Mas mah. Ada iluan. Jadi masalah mah ya teh kieu loba para petani anu ngeluh. Ya, masalahnya mah. Aya masalah naon mah kayak ngeluh. Apaanan ieu cenah arena kan musim panen ya. Musim penghujan mah musim pelakan atuh jos. Atuh tinggal melakang mah. Atuh ayeuna mah gitu atuh. Kitu kumaha? Pupuk teh susah tuh. Susah nah. Ese jadi Kan aya dia pernah ngadenge aya make kartu-kartu gitu naon eta? Si masih oke buka ini Mas Aca oke. Tapi kan lo panu. Tapi kuotana saeutik. Nya kebagianna saeutik deui. Gitu eta. Kartu tani masih kena berlaku eta. Berlaku atuh. Masalah keur pertanian teh. Masalah oke eta teh. Aya nu geus boga teu payu oke eta kartuna. Oke teu payu. Oke, eta teh ngaranna kartu sabar. Jadi iya benar Mas. Jadi eta keluar ulang cing lemburnya. Sabenerna urang kota teh kudu nganuhunkeun ka urang lembur. Da beueuh petani di urang mah da bisa dahar. Ayo. Atuh. Ayeuna bade panse teh penjual. Iya makanya itu penjual petani lamun ieu teh melak pares teh urang dah naon. Sedangkan ayeuna urang di Sumedang lamun ningalikeun statistik kasaluruhan Bapak Kadis kamari Sumedang teh produksi pare teh loba. Oh, moal kurang lah. Moal kurang malahan mah bisa ngasubsidi dan distribusikan ka ibu kota. Ka Jakarta itu nama kan itu. Nah, coba ayeuna meureunna masalah ayeuna ieu teh ieu keluhan ngobrol teh jalan jeung ieu. Jadi kieu Mas, masalah pupuk. Lantaran beneran aya petani-petani anu geus biasa make pupuk kimia mah da geus sapopoena itu mun kebiasaan jadi pan tergantung anu pupukna. Nah ayeuna sementara pupuk rada hese ieu teh. Gitu. Jadi baca hese. Aya biasa baca ya lamun sampe aya kertas baca sok biasa kumaha? Sakali setahun meh meuli pupuk. Beak setahun mah. Beak setahun? Setahun. Ayeuna dinu kartu tani ngan kabagian sakintal 23 kilo. Aduh. Anjlok pisannya kan. Aya harga keke. Beme aya eta subsidi harga sabaraha harga orea. Orea 80.000 sakarung. Sampun baheula aya aya subsidi 125 anu disubsidi teh anu kartu tani. 125. Tah lamun teu boga kartu sabaraha? Nah, di atas di 250 ayeuna. Oh. Mata ieu kaca mending kawan naon mending cek si emas make kartu naon Mas? Kartu tani. Kartu sabar. Tapi da ieu deh. Kartu sabar mah gampang atuh. Kumaha? Tinggal ngagesekeun kana kanang domba da mal burung meruluk tadi. Jadi ieu sabenerna mah ieu teh meureunna iklan petani mah aya masa harga mah da geus kabiasaan maksakeun. Da hasil lagi bakal nyumbangkeun. Kan ku aya mah da ribuan da bangga oge beurnya. Jadi ieu pawan ieu teh. Nu ka Bandungan ku abdi mah. Jadi urang teh kudu paham dinu aturan sebab ieu di urang unggul baca. Kita se-Indonesia. Se-Indonesia we urang di Sumedang teh pan. Jadi kieu ieu. Di Sumedang oge kebutuhan anu subsidi. Tah, geus karasa hese pupuk teh. Nah, cuman jadi kebutuhan teh jadi Sumedang teh di ladangan ku pusat teh.
Jadi 20 juta ya. Ah, ini sudah kita gue aing ngomong ya. Jadi di Sumedang teh asalnya mah ukur kabagian sabaraha sih alokasi tilu area unggul nya anu kamari-kamari anu awal tahun kamari ngan ukur kabagian sekitar 15.230 ton. Ada cek. Kabupaten teh. Kurang pasti kurang. Ya alhamdulillah ku pangarsa aku kana Bapak Bupati jeung ku dinas teh ngirim di surat. Kami teh ngirim surat ke pusat. Ya ku pusat teh dibere deui. Jadi dibere deui ditambahan di kuota anu tadi 15 hektar teh jadi sekitar 20 hektar tanah. Nah, ngan peda ieu masalah kieu nih. Nu kapanggih di masyarakat takkan supaca. Pan model urang lembur mah aya tukang tani tapi kita boga tanah. Penggarap. Tah penggarap teh naon melakna teh nyewa tanah teh di luar. Aya nu di Bandung di Rasaengkek, aya di Majalaya nya. Tah. Jadi lu boga kartu tani ge anggar mawa pupuk mah kudu meuli teu lembur. Teu bisa meuli ladangan kecuali bisa meuli di tempat di lamun make kartu tani. Jabab naon aya kuota sesuai atau luyu jeung luas garapan lahan pertanian di Kabupaten Sumedang. Bener. Dia kan jadi pupuk subsidi teh di Sumedang teh teu disebarkeun ke kabeh warung. Aya khusus kios anu ditunjuk. Aya 62 kios pupuk sakabupaten Sumedang nyebar. Meuli teh kali jangan peda kieu. Urang kudu apal kan deh. Saha anu bisa meuli? Anu bisa nu boga hak narima kartu tani. Urang kudu apal. Jadi anu kudu anu boga hak narima pupuk subsidi teh jelema anu ngagarap lahan atau panani anu ngagarap lahan atau pelakan anu kurang ti 2 hektar dibere. Jadi aya batasanana teh. Batas. Tanahna segitu. Nah, mata kali teh paca dibatas. Jadi lamun misalkan Pak Aca kan ukur kebagian sakinta berarti waktu daftar Pak Aca teh beneran ngakuna di dinya ngagarapna sakitu tumbak sesuai jeung kebutuhan per tahun. Jadi kieu kahitung eta teh kahitung. Bener. Jadi pada umumna mah sok hayangna teh nu murah wae. Nu murah wae bener. Gitu kan. Pamarentah kan udah menyiapkan sakitu kuotana. Nya. Jadi wayahna da ieu mah ngaranna oke subsidi. Tah kabagian jatahna teh sekitu. Iya, di kuota sisana kumaha? Ya beli sorangan atuh. Nah, gitu. Jadi pan hitungan kuota teh diluyeukeun jangan jumlah lahan pertanian we di Sumedang. Tapi alhamdulillah Pak Bupati kan geus suratan ka itu nambahan deui. Ya, tah nu kamari awal-awal oge di Sumedang teh nu geus boga kartu tani teh ya. Kakarek 84.000 urang. Tapi terus-terusan nama kasub ya jenderal nama. Tah udah lu jenderal tadi datang bukan tani. Udah. Tapi tepayu. Nah, lain tepayu. Lamun di input tahun 2018, tahun 2020 eta aktif. Ayo nama bubu, teu can dibere gitu. Can. Tah, jenderal kan daftar ayeuna. Berarti engke aktif ke tahun 2021. Nah, jadi bener atuh eta teh kartu sabar. Kartu sabar. Mending wing mah tanina lain di sawah, lain di kebon. Di mana? Di mana? Wing mah di pasar we tanina. Emang di pasar? Hah? Di pasar mah boga duit meuli teu boga duit mah cicing we. Nah gitu. Eta mah lain petani atuh. Eta mah lain petani atuh nu kitu mah. Jadi anu kreatif. Pusing. Ya, anu kreatif emang gitu, anu kreatif. Ayeuna mah pan ayat pemanfaatan lahan pekarangan. Oh. Bisa melak pare di buruan. Bener eta. Ayeuna mah jadi aya istilah hidroponik. Malahan mau di daerah mana mah hidroponik teh lain kucai lain kucai. Eta carana kumaha di buruan pan atuh. Make polybag itu. Bisa bed ayeuna mah geus dipalelur. Polybag atuh. Oh, polybag minimnya paling plastik itu. Paling kita pakai polybag. Ayeuna kieu, Cus. Eta teh alus pisan ke masyarakat kikituan teh naon nambahan ekonomi. Ngan teu ka itu contoh. Ayeuna kieu, mangcus unggal poe, dahar pasti jeung sambal. Bener, pasti meuli cengek. Pake atuh pake rawe teh. Lamun misalnya cengek sapoe meuli 2.000-an, berarti lamun sabulan 30.000. Tapi lamun cengek tapi lamun mangcus di buruan melak 2 polybag teh ka cengek. Geus teu kudu meuli, berarti engkus geus ngirit 30.000 setahun sabaraha ekonomis. Eta teh pan dina KW teh nya disebut teh kelompok wanita tani. Bener. Disebut teh warung
hidup. Di Marek, rumah. Malak. Iya marek malah paring ka kasurnya salah. Baheula mah itu tuh bapak saha lu jadi sekda ya sok kabagikeun bini cengeng. Wah, Pak Sekda sekarang. Iya Pak Herman. Pak Herman. Bini cengeng aja nama. di mana eta rumahna di mana? Kewe gang ini. Oh, anak gratis ngono kegituan atuh. Ayeuna mah sok kitu. Hah? Saha asal daek pelaki naik kurusna di bini mah di pasian. Wah kabogon. Abi bona. Apa orang kenya Oh, dibere sayuran. Jangan ngustara di utara iya, kamali sayurannya. Di pipi. Di pipi. Tah eta jadi urang komo dina usum pandemi kieu mah urang teh kudu kreatif. Ulah abong kena ulang Sunda aya istilah kulak cangem. Lain kulak cangem. Kedua. Jadi kreatif. Jadi di sudah masuk bukan karena peribahasa. Bener. Aya istilahna teu meunang ngabegong serangan. Tuh nang bogor serangan, mau jadi serangan. Kuduna tabuh wae tabuh. Panas ku serangan teu ditabuk ku apa jadi teu disadanya. Aya deui nu lebih kreatif. Ayeuna ku teknologi ya. Tupelakan. Contoh misalnya tangkal Kan eta jadi kumelake lain. Nah, disebut perkawinan teh. Jadi aya nu disebut ovulasi, aya nu setek nya. Cangkok eta cangkok ya. Cangkok. Nah, jadi ngawinkeun silang ge aya ayeuna mah contoh model kumeli aja. Cangkok lain. Jeung tomat. Jadi anger buah mah tomat. Kayak anger kumeli. Bisa dialah kabeh. Bisa dialah kabeh. Lain hartina cengkeh jeung ieu robah varietas atau berdatang buah aja untuk bisa kajak bahasa satuan. Lain mun kitu mah kalapa jeung sampo bisanya. Bisa kan? Oh, bisa. Bisa. Urap. Jadi urap. Jadi urap. Kudu sarumpun. Teu bisa sagala tetangga dikawinkeun jadi kudu sarumpun. Itu bisanya. Ya mudah-mudahan wae lah sing salapar para Salapar. petani. Intina kieu. Ya. Jadi ulah sudonitas. Ulah sudo. Pemerintah itu nyaan. Pasti berupaya carana. Ngan meureunnan kabagianan aya wayahna tuh. Terus kieu mah. Terus kieu masukan bengke mah loba oge gitu. Oke. Ngan oge para petani kudu kreatif. Lamun teu boga pupuk atau organik oge bisa digunakeun. Kuring kan organik. Nyin sorangan. Organik. Di kunyieun. Kain kuring mah langsung we organik murni lah. Kumaha? Kutai me. Sarua Karena dengan hese, naon eta? hese dah tuh. Ayeuna hayang apa? Urang teh memerlukan gemuk. Kandang teh loba. Kapan hese atuh? Gimana wa? Tuh mana eueuh mena hese. Kumaha tuh? Nya kana boga mena we. Nginjem me. Terus Nginjem me. Tuna we disalah we. Tuh apa marah. oke, lah tambah praktisan teh atuh. Jadi kieu ta. Loba oge ayeuna kan loba cukutnya ayeuna. Loba nu ngingu wedhus eta. Tuh, Ingu. Terus teh kita kan nu boganan teh tani ta. Mana tuh peternak ta. Ku urang lah dibersihan kandangna. Nya. Dibawa atau kuno oge eta teh. Kandangna bersih. Kapan pupuknya kurang dibawa. Pupuk ayamnya. Itu ayam ieu mah. Setapak ceker ayam atuh ngebohong atuh. Eta mah 10 jutaan atuh. Anu dibawa mah pupukna wungkul. Mainna mantong. Ngantong atuh cenah modal deui atuh. Tak itu jadi wayahna wae cing lapar dengan cing kreatif. Masyarakatna para petanina nya. Cing kreatif atuh tangkal-tangkal teh ulah didurukan wae. Atuh di putuskeun ka sawah tuh. Nya. Gemuknya Mas. Jadi gemuk. Di Jadi kompos. Cirebon eta aya ta. Anu pernah eta di situ aja anu organik itu. Khusus eta organik. Memang Organik, lama. gilanya. Lama tapi hasilna nyukmakeun eta. Iya. Eta pare hidung eta. Para hidungnya pernah kasaan. Ngeunah Mas, aduh gila. Pare hidung eta jadi obat ongko. Para hidung. Pare ta biasa teh warnana teh hitam eta. Oh, ayahnya. Oh ya, geus kasaan ngeunah. Tah jadi eta teh memang lela. Lila. Nya, tapi serupa lah. Tapi hargana kan mahal. Bisa dipakai obat, Pak Mas juga tuh. Obat pada neangan. Nggak usah wadah dah jelemana teh kering sing buru-buru cager we lah. Ya umpamane eta teh dulur ti pamajikan urang. Ya halus Mas. Jadi kieu beneran. Ai di bangsa urang mah geus mayoritas ya bakal loba geus biasa ku pupuk kimia ka sebaca. Tapi loba oge ayeuna geus beralih jadi migrasi atawa naon pindah anu biasa kan pupuk kimia teh jadi ka pupuk organik. Nah, kaleuwihanana pupuk organik
manehna teu ngandung racun. Nah itu. Sabab eueuh naon? Pestisidaan di dinya mah. Zat kimiana eueuh. Hargana ge leuwih Murah. mahal. Mahal atuh leuwih. Leuwih mahal. Ngan pe sayong wae. Ngan pe da kieu di Mas. Aya deui masalahna muncul. Jadi di sisi petani aya nu organik, aya nu non organik. Tah nu organik teh ayeuna teh masih keneh bangga can aya bandar atau tukang pengepul anu khusus belian organik nu akhirna mah ngajual teh kali dia keneh. Jadi organik jeung non-organik teh nya disaruakeun we. Hargana teh padahal leuwih mahal. Leuwih mahal. Keun bae lah emas lah rek belialah sudah Beli Mas bisa asup ka supermarket nya. Tah eta. Belian Kayak Mas. emasna dikemas tah. Dikemas simpen deh di supermarket tah. Benar. Jadi mahal atuh. Benar halus. Keun bae lah. Tah coba oge atuh pengusaha nu kreatif juga emas atuh. Oh, bener tah. Atuh. Jadi nyaana ke para petani teh nyaan. Nah, berarti berenang urang mah nu aya di alam dunya nu ngaranna jelema pasti dahar. Mun teu dahar pae. Berarti nu paling penting keur di nu ayeuna mah pertanian.